Nah, ieu awak lah sapira awak. Urang terlalu loba ngurusan awak. Dimumule ku urang awak teh gering saeutik dokter. Masya Allah, baju ku urang dirapih-rapih. Mana anu mantap ka diri urang, mana anu ideal ka urang. Ieu jang ka ondangan, ieu jang ka kantor, ieu jang ka pasar dan lain sebagainya. Dirapih-rapih awak mah. Tetapi ruhani ku urang teu pernah diurusan. Geus datang ka mana mengenal Allah ruhani urang. Didik ruhani urang supaya wauheun ka Gusti Allah. Ngadidik ruhani lain di sekolah SD, SMP, SMA teu bisa ngadidik ruhani kos kitu. Ngadidik ruhani mah kudu di pondok pesantren. Di pondok pesantren ge di modern mah kurang mantep ngadidik ruhani, hanya sekedar ilmiah. Moal wauh ka Allah secara mantep di pesantren modern mah, kudu di pesantren salaf. Anu geus hubungan jeung dunia sekolah dan lain sebagainya, hiji be Allah. Di pesantren salaf ge teu wauh wauh ka Allah. Teu wauh teu daekeun wauh. Nah, ieu lamun nu wauh ka Allah, nu wauh ka Allah moal kagoda ku kaayaan situasi jeung kondisi. Moal lamun geus wauh ka Allah mah. Tetapi jang ruhani ulah terkontaminasi. Mantap ka Allah. Ulah aya unsur-unsur. Urang lamun neangan tentang manusia nu mantep ruhanina sakabupaten Tangerang hese. Neangan sakabupaten Serang hese. Neangan sakabupaten Pandeglang hese. Kok kiai bisa nyebutkeun hese? Aya tanda nah kan jelema anu mantep ruhani mah henteu sembarangan. BHS kajen teuing dipiceun merek BHS na BHS bae. Kuari, kuari ye, Atlas ganti ku merek BHS. Ieu sih cek urang sih, ieu BHS apa lain sih? Ieu mah jasana Atlas ieu mah ieu. Yang kamari nang pemerek Imadudin. Ya nya nama tilok merek BHS pan Atlas bari ge. Tetep bae. Atlas mah Atlas bae ganti merek ku Al Jupri Atlas bae. Jadi kanyahoan secara zahir kajian kukumai urang lamun ningali jas, apakah ieu jas teh luar negeri apa jas dalam negeri, nyaho urang. Ieu ya. Apakah ieu wol, wol England atau lain, kanyahoan ku ahlina mah. Moal saliru. Mulai hayalan-hayalan anu didorong ku hawa nafsu, hayang anu, hayang anu, hayang anu, hayang ieu lah anu mantak ngajauhan diri urang ka Gusti Allah. Maka lamun urang ningali Masjid Agung Ar-Ruhaniyah ieu teh kapan untuk memantapkan ruh ke Allah. Lamun urang nyaritakeun ruh ieu awak sodar adalah ruh jismaniyah, tatalina jeung ruh jeung jasad. Ketika masuk ke jero kolbu eta kakarak datang ka ruh rohani, masih jauh ruh rohani urusanana pembersihan-pembersihan tentang zahir menuju ke batin. Mulai tina lelembutan-lelembutan kurang dibersihan, lamun mampu kakaraklah datang ka fuad, etalah kakarak ruh sultani. Mulai mantap didinya. Lamun nembus datang ka sir, kakarak datang ka ruh qudsi. Bantak wali disebut qaddasallahu sirrahul quddisa sirruh, nu geus datang ka dinya dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Salatna anu geus lain salat jasad, lain salat jisim, tapi salat ruh karak mantap ka Gusti Allah sesuai jeung ngaran masjid, Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Geus ka ditu ge geus teu hayang nanaon. Jelema ahli ruh mah neuleuh cau teu hayang, komo hiji dua mah kecuali seperti gitu teh. Teu hayang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, tapi nu jelas mah alhamdulillah dina ieu kolbu urang tertumpu ka satu titik masjid. Sebab masjid eta lain sembarangan bangunan. Ketika urang lewat aya merekan didinya kantor kepala desa. Eta dibangun nama sarua jeung ieu semen, batu bata, kesik dan lain sebagainya. Tetapi fungsina eta jang urusan-urusan pisetaneun. Lamun teu beres. Lamun beres aduh henteu. Lewat deui urang ka Tangerang, aya kantor DPR, serem kadengena, serem lah kadengena. Kalau luar mangkeluk-mangkelukna, beh, kenongna sok gede kieu, di jerona jurig malulu. Lamun teu jujur lewat urang ka Kapolsek. Bangunan sarua tina batu bata, kesik, semen, besi, dan lain sebagainya, tapi eusina di jero, ya Allah ya Rabbi, setan bapana setan. Nu mabok aya di dinya, nu zina aya di dinya, nu maling aya di dinya, anu nangkep ge atuh moal teh setan keneh. Lamun lain setan moal bisa nangkep. Nah, lamun urang neuleuh secara zohir, tapi polisi loba nu jadi wali. Ye, polisi loba nu jadi wali. Iya. Masya Allah kari. Lamun ku urang terus diamati, setiap nu ku urang ditingali, ningali lapangan di dieuna aya gawang, di dieu aya gawang, weh, pasti benak hati urang moal ka mana-mana. Ieu adalah tempat maca tasbih. Lain pinter oge dia. Weh, lagi lempeng ki pikirannya ge. Setiap urang ningali kitu bae kajian kumaha ge. Ketika urang ningali pondok pesantren, wah, iyalah paranti main gaple. Weh. Pasti hafal kajian di kitu-kitu ge lain cek hate. Nurani henteu bisa narima keaslianana. Ketika urang ningali sosok kiai, ieu mah kiai lantaran make udang-udang, make jubah, cek masyarakat lain emang kunaon sering kapanggih di pendopo iku mah we boten kiai ge kuyai. Walaupun di nya-nya ge lain. Mata ketika aya pemuda make baju ABRI wajar ditangkap lantaran penipuan berat eta. Sebab naon? Kadeuleu leumpang ge ABRI kan rek rek rek. Masa pemuda make baju ABRI? Kajauhan. Polisi jauhan. Lamun urang naik motor antara boga SIM jeung henteuna, bawa SIM jeung henteu, kanyahoan ku polisi. ABRI nyahoan, ya, iya gadungan, polisi nyahoan, teu mawa SIM, teu mawa STNK, leuwih-leuwih kiai ahli ruhani neuleuh jelema keaslianna kajahoan. Kajeun teuing ngaku kiai lain dia mah. Kajeun teuing ngaku jawara lain dia mah. Jawara makan kicep ge lede di polototan kieu bae jelema ngising. Dia jawara ngaranna. Nah, ieu lah patali jeung Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Beuh, serem ngaranna ieu. Oh, serem ngaranna luar biasa ieu. Masya Allah, kula ge kaget bareng ningalikeun tadi Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Apa pada iki saking orangnya iki. Tapi nu jelas memang di masjid mah paranti ngapungkeun ruh. Paranti ngapungkeun ruh. Lamun tadi ayat lagi dijelaskan innama ya'muru masajidallah. Alayah. Jelema anu rek ngamakmurkeun masjid pasti man amana billah wal yaumil akhir wa qama shalah wa ataz zakah. Kristen anti ngamakmurkeun masjid. Ketika nyana ngabangun masjid lain rek ngamakmurkeun masjid, penipuan. Yahudi moal bisa ngamakmurkeun masjid. Nu ngamakmurkeun masjid mah man amana billahi wal yaumil akhir. Masya Allah, ieu urang kabehan ieu. Man amana billah wal yaumil akhir. Jelema nu iman ka Allah, iman ka yaumal akhir, urang ieu kabeh nu aya di dieu. Mentak bersyukurlah ka Gusti Allah. Urang jadi jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nu bakal dijamin di akhiratna moal ka mana, pasti ka sorga. Weh, bunga mantep. Talazum cek ahli mantek mah antara iman jeung Islam, mantak dihijikeun Islam jeung iman, sebab Islam zohirna, iman batinna. Jadi kudu binutki wabil jinan wabil arkan. Karak iman anu sempurna, ruh bisa ngapung. Inna dina indallahil Islam. Sanyana agama nu dipikaridho ku Gusti Allah adalah agama Islam. Selain Islam teu dipake karidho ku Gusti Allah. Lamun urang ku hari geus menganut Islam, Masya Allah, henteu sembarangan. Henteu sembarangan teh hartina eta teh hidayah nu luar biasa. Loba nu hirup babarengan jeung Kangjeng Nabi, Abu Jahal jeung sederetanana, tapi teu iman ka Kangjeng Nabi, komo Islam. Urang mah jauh zamanna ka Kangjeng Nabi, jauh rutena ka Mekah, ka Madinah, tetapi urang bisa iman, bisa Islam, Masya Allah, lain sembarangan. Berarti ikan hidayah nyorot ka urang kresek, khususon wa umuman. Mengkonon sih mah. Nah, iya. Hidayah itu kos kitu, mahal tapi murah, murah tapi mahal. Cerita seputar hidayah. Sebulan yang lalu aya jelema mawa aki-aki ka imah. Begitu ditanya ku kula, "Dek naon ieu?" "Pak Kiai, awewe nu mawana deui. Pak Kiai, ini mau masuk Islam." "Mau masuk Islam dari mana?" "Dari Korea." Wah. Ditanya ku kula, "Bapak dari Koreanya, Koreanya mana?" Sudah cilek gitu tah. Bapak Korea kanan orang-orang bahasa Indonesia. Ora iso. Asli bahasa Korea. Masya Allah kari. Jadi ku kula ditanya siapa, bisa nerjemahkan? "Bisa," tidak pakai ya. Orang Korea masuk Islam di Korea, di Korea teh nyaho nanaon, barang datang ke Indonesia nyana boga pabrik di dieu. Kemudian unggal sore, unggal beurang ngadenge azan bae, ke azan deui, ke azan deui, ke azan deui, kedeung-kedeung rajaban, kedeung-kedeung muludan. Muncak urang mah, "Itu apa sih itu rame-rame begitu?" Bejakeun tak ku peterjemahna gitu. Oh iya, tapi hidayah asup, asup Islam. Nu babarengan jeung Kangjeng Nabi malah dek ngabunuh Kangjeng Nabi. Hidayah seperti eta. Mantak urang lamun ngala wudu dibaca ku urang mimih urang nanaon, Allahumma ij'alil ma'a tahura wal islama nuro. Hai Allah, muga Gusti ngajadikeun ieu cai suci nu bisa nyucikeun, oge Islam anu bercahaya, dijadikan Islam sebagai cahaya. Berarti Islam teh aya cahayaan. Aya jelema Islam tapi teu bercahaya. Ditanya KTP nama saya, KTP na Samsudin. Bey, matahari agama. Kan luar biasa maksud ngaranna ge Samsudin. Nu ieu duh hiji deui Kobarudin. Masya Allah. Ini Komarudin bulan agama, yang ini Miftahuddin. Wah, sederetan din din din. Hebat eta. Luar biasa. Ais ya gawe naon Samsudin? Ulah loba omong. Emang kunaon gitu sih? Ulah loba omong. Horeng bandar koprok. Samsudin kan ngaranna. Teu jauh masjid, teu jauh. Ora ana mriki mah. No, mengkono. Ngaranna Samsudin. Itu kede Komarudin, itu kede Miftahudin. Nah, ngaran makan luar biasa, KTP na luar biasa. Ngaranna sangat Islami, KTP na agama lah Islam, tapi kulantaran henteu bercahaya atuh malam yaj'alillahu lahum nur fama lahum bin nur. Jelema nu henteu dibere cahaya atuh eueuh cahayaan. Eueuh cahayaan. Ciri lah jelema Islam iman ka Allah tapi eueuh cahayaan, teu meunang manggih jahe. Aja ngedeleng mriki, tenang-tenang saja. Abnormal. Nah, Ulah teu meunang neuleuh jahe mentoel bujurna. Ieu mah henteu, ieu mah kawin biasa wajar. Eh, kiai kawin teu? Ulah ngomong ka aing. Tenang heulanan. Tuh. Nya. Dah, teu meunang neuleuh awewe. Aju kieu bae. Neuleuh Quran mah heuay bae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil hakim innaka. Tapi lamun neuleuh awewe, uy. Urang mana nya eta nya? Nomor SMS teu kicep-kicep, eueuh tunduh eueuh. Eta berarti imanna eueuh cahayaan, Islamna eueuh cahayaan. Wa man lam yaj'alillahu nur fama lahu min nur. Neuleuh masjid sarua bae, henteu tertarik terhadap masjid, henteu tertarik terhadap pondok pesantren, henteu tertarik ke para aulia-aulia Allah, henteu tertarik ke para ulama-ulama. Berarti kan eueuh cahayaan. Introspeksi. Urang geus datang ka mana coba ia mencintai sosok ahli Allah? Geus datang ka mana mencintai sosok di luar ahli Allah? Geus datang ka mana nu dipake karesep kurang bangunan-bangunan? Apakah bangunan tempat ibadah? Apakah bangunan tempat maksiat? Jang pribadi urang masing-masing introspeksi, moal ka mana urang engke bakal paeh sarua bae. Cara karuhun-karuhun urang kuari urang masih keneh nyebut Kiai Haji Iim Imaduddin, Kiai Haji Asyik, isuk mah pegeto moal kebal deui ila ruhi Haji Iim, ila ruhi Kiai Asyik. Komo ieu mah geus moal kebal jasa ieu mah. Atuh kan geus huisan kitu. Huis daging geus lain di dieu bae. Dieu di bitis geus huisan. Di dieu pingping huisan. Handapeun bujal huisan terus. Moal kebal deui. Masya Allah Karim. Nah, ieu cahaya urang geus datang ka mana? Ibadah lamun henteu aya cahayaan, paling urang ibadahna kos budak leutik. Budak leutik ibadah teh wudu biasa, salat biasa, tapi lantaran budak leutik teu nyaho kana keagungan Gusti Allah biasa, salat biasa, kadang-kadang lalagaan teu nyaho kemahagungan Allah, salat budak leutik. Wajar budak mah, urang anu geus dewasa teu nyaho kana keagungan Allah, kemahagungan Allah lantaran eueuh cahayaan, naon bedana jeung salat budak leutik? Sarua. Kajeun teuing dipaksa-paksakeun geus salat teh lantaran teu nyaho keagungan Allah. Ya hese bae. Hideung mah hideung tarangna, ieu ge buka hideung. Coba ge tarangna, buka. Tapi lain urup sujud budug. Tuh, nyaho keagungan Allah makan seperti gitu. Untuk supaya mencapai pengetahuan kemahaagungan Allah sehingga pinuh adab ke masjid aya adab, menghadapi pamajikan aya adab, menghadapi anak aya adab, menghadapi guru aya adab, urang ziarah ke makom Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya adab, di Baitullah aya adab, kemudian di para aulia Allah aya adab, berarti kan aya cahayaan. Nah, inilah pandangan-pandangan manusia menyikapi sesuatu tergantung kumaha kadar SDM diri masing-masing. Coba ge, kuari kieu bae heula dan ulah waka ka Baitullah, ulah waka ka masjid, ka kula bae heula ka kula. Urang ka kula ieu. Ieu kan jelema ieu ambaleh ribuan. Neuleuh ka kula. Waduh, eta ki uci. Lamun nu memandangna kandidat bisa henteu manehanananya digahet ku aing supaya jadi nu naik ka panggung kitu naon naon cari cik ulah sok seurin. Nah, bisa henteu ki uci jadi jurkam lamun nu memandangna kandidat seperti eta. Lamun nu memandangna DPR, waduh ki uci kumaha nya kira-kira lamun diajak dukung mendukung, pandangannya pasti gitu. Nah, lamun anu memandangna orang susah, ki uci ka dia bogaan duit tantunya itu kan gitu, mudah-mudahan nyana boga sugan bae kula kabere jelema susah, itu kan memandangna kan kos gitu tah. Nah, lamun jawara dong memandangna ki uci bisa pencan teh ya, ya. Kira-kira diukna lain deui kan, boga pencet jeung nu henteu bahkan lain deui, tunjak-tunjukna lain deui. Nya geus kieu bisa henteu nya pencet teh. Nangkisna lamun ti dieu kumaha, lamun ti dieu kumaha, eta jero jawara kan kos kitu tah. Nah, lamun ente pamalingan sendal Ki Uci di mana nya ya? Pasti gitu. Menyikapi seseorang seperti eta, menyikapi sesuatu seperti eta. Lamun encan nyaho keaslianana, nah seperti eta bae. Ketika urang henteu nyaho kana sesuatu, dianggap zohirna bae kan ku urang, dipandang zohirna bae, masjid ieu dideleh zohirna bae bagus, anyar. Rumah ieu dipandang zohirna bae bagus, anyar. Rumah ieu bagus, ideal. Jelema ge sarua bae, oh ieu ideal, bagus. Urang zohirna bae, padahal lamun urang ningali hakikatna muringkak bulu. Kumaha nu mantak muringkak bulu? Apakah ieu bumi henteu ngomong ketika Allah menciptakan langit jeung menciptakan bumi? Cek Gusti Allah, wahai bumi, ku aing sia diciptakeun, umur sia sekian miliar tahun, tahun pertama, kedua, ketiga, abad kahiji, kedua, ketiga, dan selanjutnya bakal terjadi anu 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 anu. Bumi geus dibejaan di berbagai daerah jeung berbagai negara, beliuna, gempana, banjirna, bumi geus dibejaan. Bumi paham, selalu zikir ka Gusti Allah. Eh, teu eureun-eureun bumi maca subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallah. Tangkal kayu kabeh kurang mah kadeuleu zahirna bae. Wah, ieu bagus, wah, ieu rindang, oh, ieu mah buah-buahan, oh, ieu mah aya, oh, ieu mah dibonsai dan lain sebagainya. Urang deuleu zahirna bae, padahal tangkal kayu, tangkal kayu maca tasbih, batu maca tasbih. Sehingga aya hiji nabi anu nyahoeun ka bahasa-bahasa alam, Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Kangjeng Nabi mah bisa ngobrol jeung angin, bisa ngobrol jeung hewan, bisa ngobrol jeung batu, bisa ngobrol jeung manuk, bisa ngobrol jeung jin, bisa ngobrol jeung setan. Ieu mah kan ngabatur doang jeung kuntilanak. Ngabatur mah ngabatur jadi ge sarua bae. Asal zarah bae haju bae. Ieu bangsana. Nu itu kuntilanak bikangna, ieu lalakina. Nah, ieu kabeh kan ngomong. Lamun Kangjeng Nabi pernah nyokot kerikil, ku Kangjeng Nabi dikieukeun pada maraca tasbih, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Dibikeun ke Sidina Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakar. Dicekel ku Sidina Abu Bakar, masih kene di leungeun Sidina Abu Bakar, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Dibikeun deui ka Sidina Umar, masih kene kadenge, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallah. Dibikeun ka Sidina Anas, cekel ku Sidina Anas, dikiekeun ku Sidina Anas, ngabaged teu kadenge sorana, teu kadenge. Cek Sidina Anas, Umar, kok di aing mah teu ngomong? Coba, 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 cek Sidina Umar, kadieukeun deui, dikadiekeun deui, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Coba kadieukeun deui, cek Anas, dikadiekeun, henteu ngadenge. Ti Sidina Anas bae ge teu ngadenge, terus ke belah dieu, ke belah dieu, wah tuh komo si iki. Weh, atuh moal ngomong atuh, Masya Allah karim. Ketika Kangjeng teu damang walas wakila, cek sakaol malaikat Jibril ngalayat, tapi malaikat Jibril surti mawa korma jeung anggur. Wakila manusia biasa. Nu teu bae anu rojehna malaikat Jibril ngarupakeun Ki Dihyatul Kalbi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Jibril, apalin Kangjeng Nabi. Dipeluk ku malaikat Jibril, bacakeun doa, langsung calik. Teu lami malaikat Jibril mulih ngapung. Nah, ieu anggur ku Kangjeng Nabi dicandak, sageusna dicandak rek dila dek dituang ku Kangjeng Nabi, didahar maca tasbih. Aya Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain ngadengin. Sayyidina Hasan, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Ya, cek Sayyidina Hasan baca tasbih, dibikeun ka Sayyidina Hasan, ku Sayyidina Hasan masih kadenge keneh. Sayyidina Husain, Sayyidina Husain masih ngadenge keneh. Dibikeun ka sahabat nu lain, teu kadenge. Tergantung kumaha jelema-jelemana. Lamun kitu naon ka Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam, kabeh bisa ngobrol jeung Kangjeng Nabi Sulaiman. Ketika Kangjeng Nabi Daud alaihi salam berangkat perang ngalawan Raja Jalut, begitu berangkat batu ngomong, "Wahai Daud, bawalah kaula titipan Allah, jepretkeun ku anjeun ka raja, kula geus dititah ku Gusti Allah." Cokot berangkat deui, ngomong deui batu, "Ya Daud, Iban, bawa kaula ieu titipan Allah, sok jepretkeun." Batu-batu ngomong ka Kangjeng Nabi Daud. Ieu teh gambaran bahwa KBG KBG ngomong, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi." Kabeh euweuh teu mun teu maca tasbih. Nah, jadi ieu ke kabeh kan ngomong. Urang geus puguh ngomong, hewan kadenge sorana. Nah, ku ayana urang ngomong, ku ayana hewan sasada, maka tidinyalah kahayang-kahayang urang ningkat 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 sehingga Allah na teu kadeuleu. Batu datang ke ayeuna, bumi datang ke ayeuna, taneuh teu eureun-eureun maca tasbih. Nu matak lamun urang leumpang di taneuh, taneuh geus neuleukeun urang we, deuk ka mana sia? Nyahoeun taneuh, deuk ka mana sia? Komo haju ka orkes haju joget, aduh cak tani wong kresek mengkonon. Nyahoeun taneuh eta. Ya Allah ya Rabbi. Ka mana urang leumpang taneuh nyahoeun nu inggis nu inggis di akhirat engke taneuh ngomong nu kanticak ku urang jadi saksi urang. Nyaksian ka mana urang, nyaksian gawe naon urang. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Urang geus teu bisa kukumaha ieu di antara nu bakal jadi saksi taneuh-taneuh. Ieu kuari urang diuk ayeuna di dieu. Ya Allah ya Rabbi, bakal jadi saksi ieu. Mudah-mudahan malam ieu urang diuk disaksian ku taneuh dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Haha, nu paling hebat, nu paling hebat. Taneuh nurut deuk kumaha ge teu boga kahayang, batu nurut teu boga kahayang. Ku ayana nurut jeung teu boga kahayang, istimewa batu jeung taneuh mah ibadahna ka Gusti Allah. Sebab kumaha Allah bae. Ketika taneuh diguarkeun dipelakan kacang, kacang ge maca tasbih, kacang kacang maca tasbih, kacang kacang maca tasbih. Siapa seuri? Maksudnya kacang naon? Kacang asli. Maca tasbih. Ketika ditanam cak taneuh, hei kacang, ulah boga kahayang sia. Lamun maca tasbih bae ulah boga kahayang. Moal. Tetapi begitu disiram boga kahayang, hayang jadi kacang jeung tanaman nu sejen kulantaran boga kahayang. Jadi ketika boga kahayang poho ka Allah, dicarekan ku taneuh. Etalah kahayang eta ketika gede hayang kembangan, ketika gede hayang buahan, eta kahayang-kahayang etalah anu jadi hijab ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika domba boga sasada jeung boga syahwat leuwih gede hijabna tibatan Allah, tibatan kacang jeung tanaman nu sejen. Nah urang mah kuari urang, Masya Allah, ieu kahayang teu meunang neuleu, asal neuleu bae sapatu aya komo neuk lebaran ki asik bae ki asik ieu asal neuleu sapatu bae hayang. Teu pantes sebenarnya mah make samping make sapatu ya bahlul kan teu mah tuh, tapi hayang bae kan nya eta eta baderes masih gede sapatu keneh kebelah dia motor motor bagus amat katanya. Ya Allah, motor naon eta? Beat. Oh, beat. Sabaraha duit ya sih nya. Datang ke dealer, tanya teu bisa cash, kuari mah kudu kredit bae. Nah, akhirnya kan kredit. Sedangkan kredit satu benda boga dua harga anu berbeda berarti kan riba. Kulantaran kahayang ya terus bae kurang dibeli, dikredit, lebih jauh ke Gusti Allah. Mulai hayalan-hayalan anu didorong ku hawa nafsu, hayang anu hayang anu hayang anu hayang, iyalah anu mantak ngajauhan diri urang ka Gusti Allah. Maka lamun urang ningali Masjid Agung Ar-Ruhaniyah ieu teh kapan untuk memantapkan ruh ke Allah. Lamun urang nyaritakeun ruh ieu awak sodar adalah ruh jismaniyah, tatalina jeung ruh jeung jasad. Ketika masuk ke jero kolbu eta kakarak datang ka ruh rohani, masih jauh ruh rohani. Urusanana pembersihan-pembersihan tentang zahir menuju ke batin. Mulai tina lelembutan-lelembutan kurang dibersihan, lamun mampu kakaraklah datang ka fuad, etalah kakarak ruh sultani. Mulai mantap didinya. Lamun nembus datang ka sir, kakarak datang ka ruh qudsi. Bantak wali disebut qaddasallahu sirrahul quddisa sirruh, nu geus datang ka dinya dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Salatna anu geus lain salat jasad, lain salat jisim, tapi salat ruh karak mantap ka Gusti Allah sesuai jeung ngaran masjid, Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Geus ka ditu ge geus teu hayang nanaon. Jelema ahli ruh mah neuleuh cau teu hayang, komo hiji dua mah kecuali seperti gitu teh. Teu hayang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu masjid cek Gus cek Kangjeng Nabi, innalil masajidi autadan. Masjid eta ngebogaan manusia-manusia nulir teu beda jeung pilar, teu beda jeung paku, teu beda jeung kancing, dina pada kukuhna. Setiap masjid aya penghuni anu tetepna wajan kuku mah ge. Ulah kaget, eta lah jelema nu dipake karidho ku Gusti Allah. Anu bulak-balik beurang ka masjid, sore ka masjid, ke balik deui ka masjid, ke sore ka masjid deui, eta lain sembarangan jelema. Ieu ge ieu ieu tah mantak diajak bae. Ieu kan bulak-balik ka masjid bae. Masya Allah, komo Jumat mah datang ka kotak leungit. Kotak masjid leungit. Ternyata aya di imah nyana. Nah, ieu bangsana ieu kos kieu ieu. Dikresek mah leuwih ti heula asana mah. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ieu lah masjid. Masjid sakumaha tadi ngabogaan manusia-manusia. Didinya aya muazin. Baheulana Bilal. Lamun hayang nyaho keistimewaan muadzin beusi teu nyaho Kangjeng pernah nyaritakeun ka Ki Bilal. Bahasa urang bae hayang nyaho keistimewaan jelema nu azan, cek sahabat kantenan Gusti Rasul, Bilal jaga di akhiratna beuheungna bakal panjang. Muadzin eta beuheungna bakal panjang. Panjangna sakumaha ya Kangjeng Rasul? Panjang beuheung nyana sapanjang suara nu kadenge ku jelema. Ai Ki Bilal sabaraha suara panjangna terakhir? Terakhir Ki Bilal suara panjangna sekitar 60 meter kadenge suarana. Kan itu karomah berarti. Ki Bilal lamun azan di Madinah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 60 kilo kadenge. Tidak kaserang. Ieu mah 2 meter lah ieu mah. Mah 2 meter ieu mah. Suara muadzin datang ke mana? Nah, ieu beuheung panjang ke di akhirat. Berarti Ki Bilal paling panjang ke. Engke bakal kajahoan tukang-tukang adzan muadzin-muadzin di akhirat ya. Nah, ieu muadzin ulah sambarangan beuheungna panjang teh katingali ku kabehan. Triliunan manusia nempo ka jelema tukang adzan beuheungna panjang. Kabeh memuji luar biasa jelema tukang adzan di alam dunia na. Boga prioritas cek Kangjeng Nabi nu beuheungna panjang cek Gusti Allah langsung menuju surga. Nah, cek tukang adzan teh pan kula adzan ngajak jelema. Kula moal waka datang ka surga lamun encan karumpul nu sok berjamaah jeung kula. Nah, ning masjid iki ana pira uang berjamaah? Nah, 700. Subuh roro ya. Kiai ge ngebohong lah. Aya duaan lah muadzin jeung imam. Iya, imamna paeh, imamna modar. Maot atuh tinggal muadzin doang, muadzin apa masih dijual. Ya Allah ya. Tah. Iyalah autad termasuk muadzin eta autad. orang anu kuku istiqomah, imam autad, orang anu kuku istiqomah ngimaman, ngimaman anu berjamaah istimewa, istiqomah Zohor, Asar, Maghrib, etalah autad. Setiap masjid gabogaan penghuni anu kukuh jangan ngaramekeun masjid. Innama ya'muru masajidallah man amanat, ta eta jelema anu autad. Masya Allah, inggih urang lamun ningali penghuni-penghuni masjid ayeuna, masjidnya agreng tapi nu berjamaah. Nah, mudah-mudahan di dieu mah kadeuleuna lain deui mah. Kan masjid parah haji baturna saha eta di masjid? Al malaikatu julasauhum, malaikat, malaikat eta batur diukna. Urang lamun cicing di masjid sorangan bae ge ulah kaget. Mantak dina fikih dijelaskeun, urang salat sorangan, usolli fardal maghribi salasa rakaatin lillahi ta'ala, bodoh eta mah jelema. Sorangan lillahi ta'ala ngan sakadar nyaho ka fikih doang. Lantaran di tukangan urang aya malaikat, aya jin, jin ilu, geus bae usolli fardal maghribi salasa rakaat imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar, sorangan. Imam. Engke ge kadenge nya lagi makmuman, Allahu akbar. Engke ge gina cilak-cilik saha sih? Nu jelas mah seperti eta. Al malaikatu julasauhum, malaikat batur diukna. Masya Allah karim, terus bae malaikat eta ka jelema anu istiqomah nyana ngabaturan, nyana naon gitu ngaranna, naon itu, ngabaturan, ngabarengan terus, mapak terus datang ka imah nganterkeun eta malaikat. Tugas malaikat anu sering manusia di masjid babaturanana jeung malaikat. Urang teu nyaho. Maka kaya jelema, kiai, Kangjeng Nabi mah pan sok datang malaikat Jibril, malaikat Mikail jeung malaikat-malaikat nu sejen. Nabi-nabi kabeh didatangan di silaturahmi ku malaikat. Mun urang bisa teu? Ya bisa. Mun hayang nyaho ka malaikat ya gampang. Mun hayang nyaho ka malaikat, pengaji pendi naik ke ka luhur, aju ngaragakeun maneh. Moal kebel ge kapanggih. Kapanggih jeung langsung jeung malaikat. Geus langsung dikubur moal kebel. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mun urang hayang boga batur malaikat di masjid, mantap urang wiridan ya, wiridan di imah, misalnya wirid pelet, misalnya A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu asyara. Nah, beres bacana sekian. Allahumma layin qalba sarwiti kresek kama layantal hadi li Daud alaihissalam. Nah, lamun hayang ijazah make sapi dua, lamun hayang ijazah pelet sapi dua, siji yang gede. Urang urang ngawirid pelet di imah angel kajadi, tapi coba di masjid, di masjid Masya Allah, kakarak saputeran ge saputeran malaikat kan ngadengekeun. Oh, hayang melet. Malaikat ngambek kan urang mah kan teu nyaho ayeuna ieu, henteu nyaho urang teh bagus jeung goreng, malaikat mah nyahoeun. Urang mah neuleuh sosok manusia ganteng, neuleuh sosok manusia lintuh, neuleuh sosok manusia jangkung, neuleuh sosok manusia geulis, biasa-biasa bae. Urang kadeuleuh zahirna bae, kolbuna mah teu nyaho, ngan sakadar nyaho predikatna bae. Oh ieu teh ustad, oh ieu teh kiai, oh ieu teh santri, oh ieu teh bupati, oh ieu teh polisi dan lain sebagainya. Henteu nyahoeun ka kolbuna. Malaikat mah kan nyahoeun. Sebab naon? Kaambekan ku malaikat. Lamun imanna bagus, murni, aya cahayaan, seungit seungit nambahan kaki imat setengah seungit ya asik aya masih aya lah seungit saeutik lah. Mereka dia malaikat utah. Kaambe ku malaikat. Nah, ieu Kangjeng Nabi nyaritakeun seperti eta. Urang maca sholawat, baca sholawat, nah atuh kaambeun ku malaikat. Masya Allah, wangi cek malaikat. Baca Quran urang henteu kudu kenceng-kenceng cara tadi, biasa bae ngegerleng. Peuting urang maca Quran jam 2, jam 3, ya Allah ya Rabb, malaikat seungit Seungit, malaikat seungit. Urang maca zikir mah komo seungit luar biasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cek malaikat masya Allah, seungit. Mentak tiba-tiba urang lamun zikir penting illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungit. Seseungitan malaikat datang. Seperti eta lah seungit, seungit, seungit. Dah, kira-kira malaikat lamun ngambean urang ya seungit apa henteu ku urang bae mah. Ku urang bae aya naonan di jero kolbu urang. Berat ka Allah apa berat ka dunia? Berat ka akhirat apa berat ka dunia? Berat ka akhirat, berat ka Allah, seungit bakal kaambeu ku malaikat. Berat ka dunia, Allah na leutik, bau berarti. Nah, di masjid malaikat gitu urang. Kaambeun nyahueun malaikat. Komo urang ngadoa ma Allahumma layin qalba sarwiti kresek kulon. Kamalan. Cek malaikat ya, tenang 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 tenang. Tenang. Malaikat sarwitina keur sare bae dihudageun ku malaikat. Ditiup ku malaikat. Udin. Itu pelet di masjid, di bawah angel. Di bawah angel, di masjid mah cepet. Mentak lamun urang wirid masjid. Datang orang jam 1 poekan geus, tutup kabeh lawang geus. Sorangan geus urang dinya aing nyaho coba ge. Mulai geus kadenge dulu leumpang segala naon. Wah, iya iya malaikat apa jurig ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urusan anak, urusan ruh. Salat lain awak, awak mah kabawa ku ruh. Mantak dina fikih diatur ketika orang salat sehat, nangtunglah. Ketika orang kurang sehat, salat lanjut diuk. Tuh masalah sapira awak. Ketika orang kritis, ngedeng orang salat, nah awak eueuh masalah, tapi ruh jalan terus ka Gusti Allah. Jalan terus ka Gusti Allah terus bae. Ketika geus teu bisa nanaon, mata gunakeun ku urang. Mata bae salat mah. Allah, Allah, Allah. Teu bisa kicep, kubur. Selesai gitu. Nah, ieu awak mah sapira awak. Urang terlalu loba ngurusan awak. Dimumule ku urang awak teh gering saeutik dokter. Masya Allah, baju ku urang dirapih-rapih. Mana anu mantap ka diri urang, mana anu ideal ka urang. Ieu jang ka undangan, ieu jang ka kantor, ieu jang ka pasar dan lain sebagainya. Dirapih-rapih awak mah. Tetapi ruhani ku urang teu pernah diurusan. Geus datang ka mana mengenal Allah ruhani urang. Nah, sesuai izin ieu Masjid Agung Ar-Ruhaniyah, didik ruhani urang supaya wauheun ka Gusti Allah. Ngadidik ruhani lain di sekolah SD, SMP, SMA teu bisa ngadidik ruhani kos kitu. Ngadidik ruhani mah kudu di pondok pesantren. Di pondok pesantren ge di modern mah kurang mantep ngadidik ruhani, hanya sekedar ilmiah. Moal wauh ka Allah secara mantep di pesantren modern mah, kudu di pesantren salaf. Anu geus hubungan jeung dunia sekolah dan lain sebagainya, hiji be Allah. Di pesantren salaf ge teu wauh wauh ka Allah. Teu wauh teu daekun wauh. Nah, ieu lamun nu wauh ka Allah, nu wauh ka Allah moal kagoda ku kaayaan situasi jeung kondisi. Moal lamun geus wauh ka Allah mah. Moal kajian ku kumaha dipanggil ku bupati, datang ngadoakeun teu hayang dibere. Panggil ku presiden, datang doakeun moal hayang dibere. Eta kakarak jelema mantep ruhanina. Padahal ieu mah boro-boro ku presiden. Tatangga ngundang ngariung mah teu diberkatan, geus kieu bae. Goblok. Teh ku galedeg gitu. Ya Allah. Tuh, belum tuh coba. Ya. Lumatak beralih ke yayasan ge hayang dunia. Salah henteu, cuman mengenal Allah kurang. Sekedar ilmiah mangga bae. Pinter bahasa Arab, pinter bahasa Inggris, pinter berbagai bahasa, pinter lah, paling jadi guide gak dituna. Tetapi jang ruhani ulah terkontaminasi. Mantap ke Allah. Ulah aya unsur-unsur. Urang lamun neangan tentang manusia nu mantep ruhanina sakabupaten Tangerang hese. Neangan sakabupaten Serang hese. Neangan sakabupaten Pandeglang hese. Kok kiai bisa nyebutkeun hese? Aya tanda nah kan jelema anu mantep ruhani mah henteu sembarangan. BHS kajen teuing dipiceun merek BHS na BHS bae. Kuari kuari ye Atlas ganti ku merek BHS. Ieu sih cek urang sih ieu BHS apa lain sih ieu? Ieu mah jasana Atlas ieu mah ieu. Yang kamari nang pemerek Imadudin. Ya nya mah tilok merek BHS pan Atlas bari ieu. Atlas mah Atlas bae, ganti merek ku Al Jupri Atlas bae. Jadi kanyahoan secara zahir kajian kukumai urang lamun ningali jas, apakah ieu jas teh luar negeri apa jas dalam negeri, nyaho urang ieu ya. Apakah ieu wol wol England atau lain, kanyahoan ku ahlina mah moal saliru. Ketika urang ningali di Maroko, Masya Allah, jas baragus, di Turki jas baragus, jelema ge garanteng. Ketika kamari ka Turki, ke Maroko, ya Allah ya Rabbi, Maroko eta julukanana sejuta wali. Di benak hati keula pasti Maroko harideung sebab Afrika Pak. Begitu datang ke Maroko hideung pasti, wah kajian kuku mah gebool seng mah ieu. Udah hati teh kon kitu. Barang datang ke Maroko, ya Allah, garilis karesep marancung, irungna paruti, ya Allah ya ieu mah Maroko garilis ieu, ya Allah, horenganan Maroko Utara mah garilis gelis euweuh nu jore. Begitu menang 6 hari langsung ke Turki dek balik, ieu mah embung balik, embung balik ya Maji embung kula mah cenah yang di dieu bae. Emang kan betah jasa loba nu geulis, maksudna kurang atuh betah jasa cenah saking bogoh. Hei Mang Haji, Mang Haji bogoh itu na bogoh henteu ka Mang Haji. Kakarak sadar nya heueuh nya anu bogoheun ka modal kos kieu sih atuh mantap haji balik atuh balik cek jalan teh balik. Lah ieu di Maroko sejuta wali julukan anak ayas makom-makom, Masya Allah. Urang barang datang ka ditu anu sok dibacaan kitabna ternyata makomna loba di Maroko. Urang maca Jurumiyah son haji di Maroko, urang maca tafsir Ayatul Hakam di Maroko makomna, Masya Allah. Urang maca Dalail Imam Jazuli di Maroko makomna. Ketika urang kitu bertoriko Idrisiyah, Maroko di ditu makom Imam Idris dan lain-lain sebagainya. Ieu Maroko julukanana negara sejuta wali, ahli-ahli ruhani loba di Maroko. Ningali zohirna mah biasa bae negara teh, tapi di jerona luar biasa. Dek guguru toriko sok ka Maroko, dek guguru toriko tuh ka Uzbekistan. Di Maroko aya jalan di ditu teh Torik Maulana Yusuf. Kula nanyakeun Yusuf mana ieu, kan aya Yusuf Raja di Maroko. Ternyata aya dua jalan nu di kota, Jalan Maulana Yusuf Raja, nu di pinggir ba Jalan Maulana Yusuf Banten. Masya Allah, orang karuhun urang aya di ditu di Maroko. Di sababaraha nagara aya makom, aya jalan-jalan Bung Karno. Geus puguh di Uzbekistan mah nu menemukan makam Bung Karno ge, makam Imam Bukhari Bung Karno. Ikan lain lalagaan. Nah, ahli-ahli ruhani emang kumaha gitu ye, ahli ruhani mah urang lamun nyaritakeun Syekh Maulana Mansuruddin karuhun urang eta tim sumur Zam-Zam nya nama kahandap berangkat cel di Banten. Masya Allah, di Mekah ka Banten lewat sumur Zam-Zam. Babacaan saeutik la ilaha illallahul jalilul akbar eta bae babacaan. Wah, ulah sampaikan yang sabaraha kali diwirid moal ku dia. Lamun Syekh itu Syarif Hidayatullah, Syekh Syarif Hidayatullah hiber ka Banten, set kieu hiber teh Syekh Syarif Hidayatullah macana eta la ilaha illallahul jalilul akbar aya katerusan di antarana eta hiber stang sampailah ka Banten. Tah ieu nyoba-nyoba ye, nyoba-nyoba nurutan Syekh Mansur cek nya coba ye la ilaha illallahul jalilul akbar terus ka sumur. Mun teu ditulungan ku anakna isdet. Geus untung aya anakna bae, bapak kok enggak timbul-timbul sih orenganan kelem. Babacaan nama akur la ilaha illallahul jalilul akbar nu dibaca ku Syekh Mansuruddin eta, nu dibaca ku Syekh Syarif Hidayatullah eta, nu dibaca ku Syekh Asnawi eta, nu dibaca ku Syekh Abdul Karim anu hiber ti Mekah ka Caringin eta, dibaca ku eta mah haliber, baca ku ieu kelem. Babacaan nama eta bae tapi ruhna nu berbeda, ruhna nu berbeda. Lamun Imam Ibrahim, Imam Ibrahim Al-Khurasan ketika endek dibere ku raja hadiah, dibere ku raja dirham sakitu lobana, dinar, cerik nyana. Begitu cerik, "Tunggu, tuan raja, kaula dek ngalawudu heula." Ngalawudu kan di sumur. Begitu ngalawudu, cai jadi mutiara kabeh. Emberna, ember nu paranti, nu paranti nimbana jadi emas. Dibuka ku Ibrahim Al-Khurasan, dibawa ke tuan raja. Hadiah ti tuan raja sabaraha dinar, sabaraha dirham, dibandingkan jeung ieu mahalan mana? Waduh, cak tuan raja, nah, ku ayeuna sakitu bawa deui hadiah kula mah teu perlu, perlu ge ruh ka Allah. Jak naon dunia? Nah, dibikeun piceun deui ka sumur. Ya Allah, lamun aya deui eta Imam Bahauddin An-Naqsabandi. Imam Bahauddin An-Naqsabandi di Uzbekistan nu kula zarah ka ditu, Naqsabandiyah. Kumaha eta kaistimewaanana? Nyana makan tukang macul, mantak wali-wali loba tukang macul ka di dieu. Urang lamun nyarita di Kresek aya Mbah Umar, Umar Rancalang, Ki Astari dan sederetan ka dituna. Lamun dicaritakeun ahli-ahli Allah, yehe, atuh geus dicekel naon bae jadi emas. Nah, Imam Bahauddin mah macul trek, macul trek doa, macul trek doa. Satu ketika raja mere hadiah, cerik nyana. Kulantaran nungguan di huma, dipacul ku Imam Bahauddin, plek, taneuh taneuh jadi emas, bikin ka raja. Mahalan mana raja, pamere raja jeung ieu? Isin kan raja, teu butuh kula mah. Raja balik embungeun ahli ruhani makana dunia teu hayang. Urang nyaho ka kitu awewe teh wali Adawiyah saha tuh, Rabiatul Adawiyah. Sanggeus ta anjeunna terus bae ibadah ka Gusti Allah, dek dibangunkeun kan ku raja saat eta. Cerik nya nama embung, dipaksa ku raja dek dibangun lantaran keistimewaanana pohara loba nu menta doa ka nyana. Berbagai lapisan masyarakat, masyarakat handap, menengah, dan masyarakat elit tetap menta doana, manjurna luar biasa. Dek dibangunkeun kan ku raja, cerik nyana. Sageus cerik, tuan raja dititah ke jero, raja ka dieu, buka coba kasur kula. Dibuka kasur, Masya Allah, emas lempengan. Besi hayang tuan raja bawa, kula mah teu hayang. Rubiatul Adawiyah awewe jadi waliatullah tuh. Hajupan nyana mah lamun masak ngan ditepak doang. Teh Rubaiyah mah ieu hau ieu kitu naon kitu ngaranna, beas ditepak doang. Eh, hau pang asakeun. Seuneu aya sorangan, seuneu aya sorangan. Ke lamun geus asak pareum sorangan. Urang mun bisa kos kitu mantap jasa eta, mantap jasa urang. I ahli ruhani mah seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, keistimewaan keistimewaan ahli ruhani. Iker carita nu di luar negeri geus puguh Tan Syekh Abdul Qadir, geus puguh Syekh itu naon kitu Abu Hasan Asy-Syadzili, di urang ge loba luar biasa ahli Allah mah, ruhani mah seperti kos kitu. Nah, geus moal moal kagoda kagoda kuna naon. Kula sok boga dongeng ti Jalaluddin Rumi teh. Kamari kan ka Turki, ka Konya, ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi. Di antarana nyana boga dongeng kan kieu. Aya kalong, kalong, kalong pasini. Cak kalong teh, cak kalong, aing tenang cicing di dieu, ngeunaheun ngagantung di tangkal ieu, ngeunaheun tenang kalong kieu bae. Angin, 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 nyana neuleuh kalong. Ha, cak angin beliun, angin topan, angin sepoi-sepoi, "Hei angin, coba goda ku sia, kena ragag tak? Coba-coba kalong tak bangun, tenangin amat," cek eta, "coba tiup." Cak angin beliun, sakit tapi kos kitu. "Coba buktikan." Dibuktikan ku angin, weng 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 weng, muter angin. Kalong neuleuh, wah, angin nyekelan nyana. Plak. Angin beuki kencang, long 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 long, wah, nyekelan. Eh, Dikencengkeun ku angin, set. Datang ka sesuai perjanjian 10 menit tetep bae teger. Waduh, cak angin beliung kuat kalau. Coba sia topan. Kecil, sepira eta teh imah ge ku aing runtuh. Komo kalong. Ayo coba. Mulai seset. Wah. Ieu mah angin topan cak nya nyekelan deui nya. Iya, muranteng muranteng. Muranteng nya. Beuki kenceng set. Nyana beuki buatkeun nangkep. Selesai 10 menit cek angin topan. Waduh. Luar biasa. Coba maneh sepoi. Tenang. Ku aing bae ge cek beliun teu bisa komo sia. Lain kitu. Ye ku aing. Kalong ke rumah jana lap-lapan ge tiup ku angin sepoi. Tiis. Peureum nyana peureum. Aduh angin tiis. Peureum nyana gorepak bae. Cek angin sepoi mantep kan? Ya Allah ya Rabbi, luar biasa hebat. Kiai kiai kiai, oh berbagai berbagai fitnah di lembur kuat nyana, berbagai kendala di pendidikan kuat nyana. Ketika dibere angin sepoi di negara, bingkisan pertama, bingkisan kedua ngebangun sekolahan, bingkisan ketiga ngebangun majelis taklim beserta pakai kawin deui saeutik. Lagan kiai was aja mengkonon sira anak wonge ge wih. Iyalah angin sepoi teh hancur kajian kumaha ge. Ndek menuju Allah ruhani gagal. Tuh di DPR sabaraha jelema anu talar Quran, di MPR sabaraha anu talar Quran, salah satu menteri nu talar Quran aya, bahkan anu geus diborgol ge kula nyaho jasa wau kula da bebeja ka kula talar Quran talar Bukhari malah diborgol. Selesai ruhanina nu eueuh. Nah iyalah untuk menata ruhani itu sembarangan. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ukur diri urang geus datang ka mana? Geus datang ka mana? Ulah kahalangan ku urang jadi PNS, ulah kahalangan urang jadi guru, ulah kahalangan urang jadi petani, ulah kahalangan urang jadi pedagang, ulah kahalangan urang jadi polisi, ulah kahalangan urang jadi abri, ulah kahalangan urang jadi kiai, ulah kahalangan urang jadi abri atau urang awewe. Ruhani mah tetep bae hubunganana urang jeung Allah, profesi urang terserah di mana bae, tata ruhani urang sesuai jeung ngaran masjid, Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Ulangan ngarana bae, mudah-mudahan urang malam ieu tertata ruhani urang sehingga bisa benta dengan cahaya Islam nu sakumaha tadi dicaritakeun. Lamun Islam urang geus cahayaan, iman urang geus cahayaan, katempo akhirat urang diuk di masjid, akhirat nu katempo urang diuk di sekolahan, akhirat nu katempo urang diuk di kantor, akhirat nu katempo urang diuk di majlis taklim, akhirat nu katempo diuk di sawah, akhirat nu katempo. Wali-wali Allah di Uzbekistan 90% petani, wali-wali Allah di Maroko 90% pedagang, wali-wali Allah di urang mayoritas di urang mah kiai. Beda-beda negara raja, di urang raja. Namun Syekh Syarif Hidayatullah raja jadi wali, Raden Patah raja jadi wali, Raden Rohmat jadi wali, Syekh Maulana Hasanuddin Banten raja wali. Ulah diijikeun, ulah raja wali. Sia eta mah pagaweanna. Syekh Yusuf raja wali dan sederetan raja-raja raja tertata ruhani. Jadi lamun ruhanina cager ngeunaheun urang, urang boga pamajikan ruhanina sehat, nikmat. Kak, mal kebeli kan urang maot, Kak. Iya. Coba tuh, Kak, jagagah kakak mah. Dunia aya mobil boga kuari usaha eukeur. Kula marido lamun kakak kawin deui, Masya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Eta ruhanina cager, eta cager, eta ruhanina aju salakina deui cager ruhanina. Neng, selama neng produktif moal kakak moal nyandung kajen kuku mah. Emang kunaon, Kak? Jadi titah pun ku Kangjeng Rasul. Neng, dunia moal aya geus tangke bae di akhirat, neng. Henteu hayang kakak mah kajen kuku mah selama neng masih kene eksis produktif teu kurang-kurang tah kan calalager kabehan. Masya Allah, kan geus kos itu mah main pelukan nya tuh, main pelukan. Makanya aki-aki jeung ini pan kadeulepan ku incuna, wah, kuntianak keur naraon ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menata badan gampang, ndek hayang jadi naon mode urang gampang, silakan sok urang asup ka toko. Ndek hayang jadi model mana urang, hayang model penyanyi Amerika Mick Jagger, gampang. Nah, gampang. Ah, moal urang, ndek hayang jadi penyanyi Inggris band The Beatles, wah, tuh John Lennon, gampang. Sok geura ndek kumaha, ndek ala Maradona bae, asup ka toko make kaos nomor 10 Maradona, gampang. Ndek hayang jadi kiai urang, asup ka toko di sorbanan jadi Kiai Iim, gampang. Zohir mah gampang, tapi kolbu batu bisa dirobah-robah, teu bisa dibohongan. Aing si naon aslina hanya diri urang nu nyaho ka diri urang sorangan. Geus datang ka mana diri urang mengenal Allah hanya diri urang. Ketika urang hayang mengenal Allah, kenali diri urang nu sesungguhna. Loba keneh kabeuki apa henteu, kenali diri urang. Loba keneh karesep apa henteu, kenali diri urang. Setelah urang masih kena aya irodat jeung kahayang, jauh urang jeung Allah. Ketika geus eueuh kahayang jeung irodat, karak urang ner-neran menuju Allah Subhanahu wa taala sesuai jeung ngaran masjid, Masjid Agung Ar-Ruhaniyah. Ente endek membangkitkan ruhani, coba ke masjid sorangan. Urang di masjid hayang nyaho datang ke mana kekuatan urang, dipersilahkan coba di masjid. Ulah komo menghadapi Ramadan, mun ente endek maca naon gitu ngaran sholawat, ulah gancang-gancang, abeh kaambe ku malaikat nu seungit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lamun dibaca ba'da salat 7, ba'da zuhur 7, ba'da asar 7, ba'da maghrib 7, ba'da isya 7, ba'da subuh 40. Hikmahna ieu mah, hikmahna bakal dibukakan jalan-jalan kemudahan, terutama rizki. Sok gerak ya eta kula di abah eta mantek teu kula maca eta bae. Ieu mah diwirid kula geus beres sabaraha tilok diwirid, mantak susah bae hirupna tilok diwirid nya mah. Ieu kajen teuing kadeuna kos ge hutang ambalaya tilok diwirid. Nah, maka supaya aya naon gitu ngaranna, titi mangsana tata ruhani urang mulai kamana, coba neangan ahli ruhani, jangan lempeng-lempengkeun ruh supaya mengenal Allah. Moal bisa ku sorangan, moal bisa wajen kuku mage, moal bisa, tetep kudu datang ke ahlina. Kurang hayang boga pencabai ulah-ulah ruhani, hayang boga pencabai kudu ka guruna ngajotos apa kieu apa kieu atuh apa kieu. Wah, atuh ai kieu mah lain pencat mah, kos kitu mah minuman teh naon karah tuh, siapa nyaho bae kiai ongkoh nyoka ekstra jos. Nah, eta atuh gajotos ge nangkis kitu sarua bae encan. Soal wirid-wirid dan nu lainna kudu boga guru. Komo lamun urang ningali ABRI mah bae bangga urang. Kamari kan aya Danrem ka imah, kemudian aya dan apa namanya, Dandim ka imah. Kula ngobrol dek aya nu datang ka imah ke, jangan dulu, nanti aja. Kula ngobrolkan seputar peperangan. Ditanya ku kula, Indonesia kalau melawan Malaysia gampang, Indonesia kalau melawan Australia kayak Indonesia kalau melawan Amerika seuri nyana. Pak Kiai, bukan masalah kekuatannya. Kalau kekuatan, tentara Indonesia Dengan Amerika jauh lebih handal tentara Indonesia, diakui dunia. Lantas yang parah biayanya, Kiai. Udah gak usah terus. Entah tentara tahu dia itu. Nah, iya, urang can terkondisi di Indonesia iya soal biaya. Nah lah, iya ge ora ono. Namun kula sampai detil lamun perang kekuatan urang ya Gus, caritana kula banyak ho mun perang jeung Malaysia, mun perang jeung eta kekuatan-kekuatan bukan dari fisiknya, dari biaya. Iyalah kelemahan negara urang. Nah, lamun dicaritakeun kos gitu berarti kan caritakeun tentang pengkondisian negara. Urang kudu nyaho di zaman Bung Karno kumaha, zaman Pak Harto kumaha, zaman kitu Gus Dur kumaha, zaman Megawati, zaman Gus Dur, kemudian ayeuna SBY kamari kuari urang nu bisa ngarasakeun jeung kahareup bakal kumaha. Baca, baca dan baca. Kalau Kangjeng Nabi titah membaca awalnya iqra, iqra, iqra. Urang membaca, baca Quran, baca hadis, baca kitab, baca negara. Boleh sampaikan ke acak-acakan ke kahareupna. Wallahu alam teu jaho urang mah, cuman titah membaca bae, membaca dan membaca dan membaca. Ulah haju urang tadi sakumaha ditiup ku angin sepoi-sepoi, haju kieu bae. Kakarek dipanggil ku bupati bae ge. Berapa sih pemberian bupati? Jangan ketawa sih. Cilik iku lah. Iyalah, urang ulah tersepoi-sepoi ku nu kos itu. Bangkitkan semangat juang urang di bidang masing-masing, ulah terkontaminasi, supaya bangsa dan negara urang terangkat ku urang kabehan sebagai rakyat ibu pertiwi urang. Ulah kena sare, supaya bentak urang nu ngabentakkeuna, urang nu majukeuna, urang nu ngamakmurkeuna, sebab urang bangsa urang teu pernah aya satu bangsa ketika diserang ku negara batur nu kudu ditinggalkeun. Apapun yang terjadi, unggal negara pasti taruhannya nyawa. Komo bangsa Indonesia mah, wah, bangsa Indonesia mah boro-boro negara tuh diperjuangkeun ku urang mah. Cewek bae ge, cewek, neng, nggak usah takut, nyawa taruhannya. Bae itil bae ge kuat ka kos kitu atau komo negara. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sakali deui, malam ieu urang kumpul di dieu dalam rangka silaturahmi sekaligus walimatul wakirah, tertanda bahwa Masjid Agung Ar-Ruhaniyah telah selesai dibangun. Insya Allah dengan DKM yang ada di sebelah kiri saya berikut ini dan menelan biaya sekitar 1,5 tanpa ada bangunan sumbangan-sumbangan dari luar, ada donatur khusus dan selain daripada masyarakat. Sebab iya masjid lain sekedar masjid dunia, di akhirat engke bakal jadi kapal. Saat orang kresek engke ditimbang amal, begitu ditimbang garoreng amalna sebagian, deka neraka embung, deka sorga teu datang. Kan riweuh eta kos gitu. Iya, nu lain-lain geus baragus, kiai geus ka salorga, ustad geus ka sorga, santi geus ka sorga. Icak malaikat, iki saking endi sih? Kresek. Arep endi sih? Arep sorga. Wih, mangkat surga. Ora ana jebatane. Ora kedeleng. Atuh ieu mah beureun neraka. Wih, panas deh. Eh, sia mah kumaha cek malaikat ieu? Ka sorga teu kadeuleu, ieu jembatan ka neraka embung. Bah, kok nggak diseret? Ulah malaikat, ke nunggu kapal. Kapal naon? Kapal Agung Ar-Ruhaniyah. Wow, emang sia nyumbang? Nyumbang. Berapa duit? 10.000. Ya, atau 10.000 masih mah ieu mah ragag. Aya catatan anak kan? Aya catatan anak di malaikat. Ah, yang 100 juta masuk, 550 juta masuk, 10 juta masuk, 5 juta masuk, 1 juta masuk, 500 sudah hampir pintu ya, 100.000 ya. Geus di sisi-sisi eta 10.000 muntareng sia. Ya Allah ya Rabb, berangkat kapal. Hei, Masya Allah, cak nu 10.000 panas aing mah. Panas ge kajeun cak di tengah asal datang bae. Tapi geheng asan aing ye. Aduh, ieu supirna ieu nya teh supir. Muadzin kenek. Berangkat der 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 der. Lamun mulus kapal tanpa aya biaya, biaya di pemerintah aman sampai surga. Tapi datang ke pertengahan bocor. Iya bocor. Woi, bocor kapal. Coba-coba periksa, periksa, periksa. Periksa kekabehan, periksa. Wow, duit di bupati. Sumbangan di bupati bocor. 100% bocor. Ulah dikira. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir pernah diberi apel, teu daekeun ngadahar dipaksa. Embungeun dipaksa 3 kali, cekel, pencet jadi getih. Eta di zaman baheula, komo di zaman ayeuna. Zaman baheula zaman adil. Zaman adil. Lamun Syekh Imam Bahauddin dibere sate, ketika dibere sate nyana senyum-senyum. Ku raja dibere sate nyana senyum-senyum, dipaksa titah ngadahar, senyum nyana. Dipaksa titah ngadahar, embungeun. Ketika dipaksa bae, dicekel ku nyana sate. Begitu di sate, sate ada keberadaan sate hayam. Sate hayam, cekel diangkat, minta ka Gusti Allah, wahai hayam, supaya maneh hirup, lek hirup deui. Sanggeusna hirup ditanya, hayam. Ku waliullah mah hayam bisa ditanya. Anjeun meuncitna bener apa henteu? Kula mah bangke cak hayam. Bangke bisa ngomong. Di zaman baheula seperti kos itu. Sengaja. Nah, lamun ieu masjid euweuh sumbangan ti pemerintah dipakena ngeunaheun moal nundutan bae. Lamun kadeuleuna ieu jamaah nundutan bae, berarti ieu nu gantung ieu PPKM nya. Nah, iya, sih ada ieu sebab ieu di akhirat bocor bakal. Aya teh. Ada enggak? Atuh sih mau lebih beja ke. Nah, iya sih ada ke bakal kebocoran. Tapi mudah-mudahan introspeksi benahi ku urang, hati-hati. Ya Allah ya Rabb. Kula sering dongeng, hiji deui dongeng. Nini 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 di Mesir baheula kabita ngadenge tentang ganjaran ngabangun masjid. Masya Allah, luar biasa. Mun susah jasa. Ayeuna nini nini datang ka panitia. Ni cek nini nini panitia, kula mah teu bisa nyumbang naon, susah, salaki geus teu boga, anak susah, incu susah, ieu bae boga paku hiji pang nempelkeun di masjid. Lah nini sapira paku hiji? Teu henteu pang nempelkeun. Alah sapira paku hiji atuh tempelkeun hayang kadeuleu ku mata. Tempelkeun ku jana di hareup. Wah, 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 beres geus. Balik nini alhamdulillah ya rabbil alamin. Eta mangfaatna gede eta paku. Baheula makan aya aki-aki ka masjid kolor diteundeun di dinya. Eta baheula mah kos kitu eta. Atuh lamun najis mah kan ulah dibawa ka masjid mah dibawa bae. Wong kresek ku gendeng niku. Mengkonon ge. Aya naon bae, naon bae baju kotor teundeun di dinya, tas kotor teundeun di dinya dan lain-lain sebagainya. Nini nini paeh kasimpulanana. Geus maot nini nini ka impi teu bagus amal-amalna. Timbang salat teu bagus, timbang puasa teu bagus, timbang zakat kitu keneh, timbang haji kurang bagus. Akhirna bisa keputusanana mesti ke neraka. Nini ceuri ka neraka dibawa. Begitu dek diasupkeun ka neraka, paku datang. Blah. Wang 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 wang. Cek malaikat saya paku. Wah, ieu halangan lawang jang nini nini. Weh, kula dijariahkeun di masjid cek nyana. Lah teu bisa lewat dia, aya kula. Diganti lawang nu hiji deui. Ka dieu ni. Pasti di dieu mah pakuan. Paku eta pindah deui. Wah. Ngahalangan deui bae. 7 lawang dihalangan ku paku kabeh. Nu mantak geus mun aya nu ngabangun masjid mere paku bae hiji. Moal anggeus ya masjid. Lain carita paku hiji, tetapi hiji bae ge mangfaatna anu luar biasa. Komo deui anu 10 sak, komo deui anu satrek, komo deui anu ratusan juta. Kabita anu luar biasa mantak. Ketika aya anu ngabangun masjid daftarkeun diri urang, daftarkeun ya ka Allah, daftarkeun ulah ka panitia. Panitia mah peureum-peureum bae. Cara ieu tah, nyana mah mere bae ka panitia. Tah 100.000 nyokot di kotak 500. Masya Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, supaya kagambar kehidupan urang melalui kolbu urang jeung ruhani urang. Ternyata horenganan anu ibadah lain awak, awak mah kabawa ku ruh. Ruhani urang bagus, awak kadeuna bagus. Ruhani urang goreng, awak kadeuna goreng. Maksud bagus jeung goreng sesuai jeung aturan Allah jeung henteuna. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sekali deui, Masjid Agung Ruhaniyah malam ieu diresmikan, disaksian ku sekian ribu manusia bahwa masjid ieu bener-bener telah selesai dan siap untuk dipakai menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan masjid ieu diberkahkan ku Gusti Allah. Mudah-mudahan anu ngeusina ge pinuh ku barokah, dibere istiqomah ngeusianana tur bener-bener menuju Rabbul Alamin. Urang nu hadir di dieu mudah-mudahan dibere istiqomah ibadah ka Gusti Allah. Alhasil, alhasil akhir hayat urang husnul khotimah. Leuwih-leuwih nu ngajariahkeun tanah ieu Ki Haji Abdul Ghani, di dieu ge aya keluargana anu dianggap awal nama ieu teh masjid keluarga, tapi ternyata setelah itu konfirmasi ieu naon kitu ngaran masjid, ternyata masjid umum dibangunlah oleh salah seorang warga dulur kula. Nah, ieu alhamdulillahirabbil alamin terwujudlah masjid anu sakieu megah, masjid anu sakieu luar biasa, masjid anu sakieu menterengna. Mudah-mudahan kemegahan kementerengan masjid supaya jadikan mentereng ruhani urang, cekas ruhani urang, sehingga betul-betul mengenal Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita sama-sama mengenal Allah di mana bae urang posisi, jadi naon bae ulah kehalangan ku predikat-predikat ieu masa kadar zahir, ruhani urang mah tetep ke Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae pihatur ti sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Yuk urang ngadoa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati. Salamun.